Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi dzikrillah tatma'immul qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Khaliq al-Ma'bud wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul mas'ud wa sallallahu wa sallam 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ahli as-siddi wa as-sujud amma ba'du. Fa ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala al-mu'allifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa karamatihi. Allahumma aftah alayna min futuhil arifin. Allahumma aftah alayna min futuhil arifin. Allahumma aftah alayna min futuhil arifin. Rabbi syurah li syajri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'du, hadratal muqarramin wal mukhtaramin, para sepuh binasepuh, para hujjaj, para ustaz, para pemuda sadayana dan musim api dihormati anu tetiasa di sebatan pijihina tegakan tunul khusus kasohibul hajatui kasohibul majlis majlis to'ah sekeluargi si mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala dipasihan sehat wal afiat jembar margina selamat dunia akhirat. Semoga mudah-mudahan diangkat derajatnya. Khusus kita kaputra yaitu Habibi, mudah-mudahan diangkat derajatnya ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kairi kalayan doa-doa si Nabi kang sadayana jamaah, mudah-mudahan dengan berkah kurang pengawasan Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, berkahna ya bulan Muharram ya, mudah-mudahan kurang dipasihan yuswana panjang, tapi-tapi yuswana sing para raja istiqomah ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ditambih-tambih rizina kanggo ibadah ka Allah, dipasihan sehat wal afiat kanggo ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung timpayun mangga urang sami-sami manjatkeun puja puji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala parantos masya nikmat ka urang sadaya rehna dina wengi ieu urang alhamdulillah tiasa patrepang mangsa kumaha biasa. Inaralaga tolamu mudah-mudahan cari-cari orang ayah di nampak firah Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmat salam kawin-winan agang kami binaan, mudah-mudahan dilelarkan kejadian sadaya alam habibadah wa nabiyan wa syafi'an wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga, para sahabat, para tabi'in tabi'atna, termudah-mudahan ka urang sadayana, mudah-mudahan urang kalebetkeun ka umatna, umatna anu turut tumurunkeun ajaranna sehingga urang kenging syafaat yaumul kiamat. Amin ya rabbal alamin. Paslun fi sholatin nafli, ya pindah urang kotakan karena kotakan alba. Tidak kotakan pasir, karena kotakan paslun. Nyungaran paslun teh al nanta al hajiz baina sayyi. Jadi penghalang nabi hajiz teh galengan di antara dua kotakan. Itu eta paslun.
gitu. Ari babah lain deui, ari pasu lain deui, ari parun lain deui. Beda. Tambihun aya deui. Dina bahasa kita. Lalu ini bahasa sudah lemah, penting tadi. Yang bahasa orang-orang lebih baik. Tah ieu sabangeh urang ngajawab pangabahas ieu poe di salat nabi dina masalah sunah. Tah ieu urang alhamdulillah urang daek aya hadir di majlis taklim. Jadi ngaji urang-urang eta di majlis taklim. Tujuannya nyaeta tolap er, tolap er. Sebab urang pameget, pameget mah anak pemuda bakal ngacacankeun imam. Hari urang mah tos rumah tangga imam. Tos jadi imam rumah tangga. Saur kanjeng Nabi, man rozaqoh walalala walalala. Yu'allim Qur'an illa kana kullu zamin ya'malu walad ala nabihi wa yawmal qiyamati yuhasabu walad abahu ala tarkihi ta'lim al-Qur'an. Sing sajal ma'ana dipasian rizki ku Allah putra putri tadi wurukan tadi ajaran hukum Al-Qur'an illa kana kullu zamin kecuali kaayaan sadaya dosa anu aya dina putra urang eta ala nabihi ka bapa beunya bapa ayo iya urang masyaallah lamun urang teu ngajarkeun hukum kubur dimulai suci urang wudu adus terus sholat terus sajadah berikut karena muamalah sajadah sajadah bodoh anak urang teu tiasa wudu teu tiasa sholat acak-acakan sholat lagi patehah teu bisa nya wudu ge masyaallah teh hukum-hukum deh anu haram halal teh tak itu ke berbuat dosana anak urang-urang tak atau kau urang kau urang sebagai bapa insyaallah itulah imam urang paling sudah ya wa yaumal qiyamah kejadian pada kiamat yuhasabu hisab ke putra eta ge tergantung bapa ke bapa hisab ke bapa salah bapa anu dipek-pek salah lain bae istri biasa istri urang eta istri namun hiji lamun opat beuri beuri ribet jaga lamun ke di poe kiamat lamun aya jalma ke anu kumpul ka alam mahsyar eta jalmi pamaget leumpangna dengdek baca eta jalma nu nyanyi nu nyanyi teu adil dengdek eta Nusara mun adil mah buat gagah. Acung jempol. Bagus. Anu bakal ahli surga awewe eta anu rido dicacang. Beh. Mun pengajian ibu-ibu mah atuh lain. Tak disurat. Buka juga gitu. Aduh, masyaallah. Daya lah urang mata penting nak naos pikeun urang ken pikeun keluarga urang wa huwa lughatan aziyadatu arina mina naflu sunnah teh ceuk lughat aziyadah
Non ziyadah teh panambah. Panambah. Ziyadah. Dina urang 10.000 jadi 15.000. Nah gitu. Seperti urang, seperti kahaji. Sodagar. Jadi modalna upamana 10.000. Tetep baik. Barangnya etak anjingnya kurang di etak ayo 15.000 tanah 5.000 etak naplu namina panambah tambah namina tidak 10.000 jadi 15.000 nah itu anak cecil buat sunnah naplu sakur-sakur nyeta ziyadah panambah ceklukot etimologi bahasa wasar'an mayusabu ala pahlihi walalwa'u ala tarkihi cek istilah agama mayusabu ma ucapan ma pagawean yusabu anu diganjar migawena walalwa'u mual disiksa ninggal kenana itu namanya sunnah. Ngan bahasa naplu teh pakai ibarat seuseuh. Aya anu bahasana naplu, aya anu bahasana anu bahasana mandub, aya anu bahasana sunnah wa sunnah. Aya anu bahasana wa yustahabu. Seueur eta. Jadi jumlah nadae maksud. Jadi kalimah anu tarodip persamaan seueur mah seueur nya eta lapatna tapi mana satu gitu. Teu beda urang sok nyebutkeun kejo nasi sangu sekul nandai. Nah itu satu lapatna seueur tapi satu mana. Eta kitu sunnah. Aya bahasa sunnah, aya bahasa yustahab, aya bahasa wanudiba mandub eta. Da itu sama kitu nya. Ngan ari aya aya tatawu deui, tatawu tanya. Nu maneh nu namina tatawu teh mayan saul insan bi nafsihi. Pagawean anu timbulna ti manusia dirina diri urang seperti urang esok ayeuna kudu sunah bahasana bahasa eta namina tatau ayeuna sunah jeung agama aya nu namina sunah bahasana bahasa Arab wa sunnah sunnah ma wa ghoba alaihi nabi. Jadi pagawean ucapan anu tos dilanggengkeun dimayangkeun ku Kanjeng Rasul. Eta namina sunnah bahasa. Aya mustahab, mustahab ma fa'alahu ahyanan au amara bihi anu diparentah ku Kanjeng Rasul. Eta mustahab. Jarang dipigawe, jarang dilanggengkeun ku Kanjeng Rasul, tapi diparentah ku Rasul. Itu namina mustahab. Sok seueur panjenengan. Dina hadis-hadis aya wa mustahab, aya sunnah, aya tatawu. Ini satu mutarot. Wa sawabul fardi upadilu bisabina darajatan ari ganjaran sholat fardu umumkeun bae ari ganjaran fardu ari fardu mah sholat zakatna tah hajina tah nya puasa nata ieu mah fardu keur diumumkeun. Eta yufadilu bisabina darajatan bisa unggulan 70 darajat karena sunnah. Jadi ari parma mah 70. Bandingkeun sareng sunnahnya. Jadi sunnah mah ari hiji kitu lah. Ari parma mah 70 lipat. Itu anu dimaksud kitu teh nyaeta tidina segi zatiahna parma. Dan terkadang kaya bisa ngulang sunnah karena perlu bisa. Ayo terkadang.
seperti mana? Tuh. Seperti nyata. Anu terkadang nyata sunnah bisa mengulang karena parah. Seperti contohnya jalma gaduh hutang nu gaduh hutang wajib hukumna mayar hutang kari-kari eta nu gaduh hutang kapok ser hartina teu gaduh masa miskin teu gaduh rek dibayar ya. Tadi nata sunnah kita bisa mengulang karena apa? Karena etang, mayat bawa gede ganjaran, gede. Tapi berat ya orang ya, berat. Seperti abri gaduh utang paman kak ipar, satu juta. Etang akan bebas kulipan. Gitu ya. Berat. Sudah bebas. Lebih gede gajah daripada jaman mayar tanah. Jika contoh waib tidak usalam nyakit udai ngawi tanah uluk salam. Eta uluk salam sudah sunnah. Hukumna uluk salam sunnah. Kan kade awal lamun uluk salam ulah waka maca bismillah baca salam bulan assalamualaikum yang rata-rata bisa udah bulan tiga rata secara aman gue masuk bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalam qobla kalam habis nage awal uluk salam itu qobla kalam sampai ngomong sebab itu tahiyat umat Islam kehormatan umat Islam salam. Lamun ayah nami median sampai salam nyata kalam non baik maka tu wajib jawaban salam. Itu. Jadi itu naik. Ira salam. Ceramah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jadi naik itu naik. Assalam. Pop lalat. Uluk salam teh memeh. Tak kau lawan seperti tadi ngawi kali kali. Har assalamualaikum cerak cerak bismillah. Itu nya kata salam salam. Eta uluk salam sunah hukumna rodu salam wajib hukum. Ngajawaban salam wajib hukumna kan tapi eta nu hukumna sunah ngawitan salam lebih gede ganjaran daripada ngajawaban salam tadi tanya ngajawaban salam hukumna wajib lamun wajib aing lamun saurang nuluk salam karena saurang urang mana wajib aing teh ngajawaban salam soal mana kecuali lamun jamaah saurang jamaah geus saurang kipaya jawaban salam lamun teh nu ngajawaban urang gitu tebendo rasa dosa teh nu ngajawaban hiji lamun aya nu ngajawaban hiji eta teh teu kadosa gugur sadayana teu ngajawaban salam gitu bismillahirrahmanirrahim eta mah tadi teh ya dina hadis teh wajib ngajawaban lamun dijawaban lamun dijawaban ya itu sunah sunah bae sunah bae kan itu kita ulangi deh jadi ibtida'us salam ngawitan urang uluk salam teh hukumna sunah
ngajawab salam hukumna wajib. Dah, sedikit tadi di jantai ya. Wasawabul fardhi ganjaran fardhu teh bisa ngulang 70 derajat tinusun tinusunnah ngan terkadang anu sudah bisa ngulang dibalik-balik karena anu wajib tadi sebut kawitan salah hati kawitan salah sana sunnah tapi bisa ngulang karena wajib rodu salam jawaban salam aja hukumnya gitu kan kadang itunya rasul tawadu ibtida' ussalam kepala na tawadu kepala pangkal nyaeta tawadu teh nyaeta kawitan salam salam itu sudah kan sanawa sudah tapi termasuk pang kepala kepala tawadu jarang banget. Urang sok kadang-kadang pahewaan eta obat dipamikeun ku urang pahewa we patahan tangan pati cici tut tawadu eta tawadu geus ulah gede ulah lah kapur geus mah kitu lah si pemana geus sana urang terpahewaan geus ulah main urang nungguan batu rasul tawadu ibtida usah kepala anak tawadu eta ngawitan berarti ciri jalma anu eta ngamimitian ngomong ka batur eta pake uluk sana uluk sana sanaos manehna hewa ka urang ulah deui urang ulah pa ieu ieu patahan tahan di mah batal do jeung batal tatang urang kitu ba oh tah oh ge minta lamun cenah cenah ngomong mati heula ieu kitu ba ayo aing sekolah tah heuh cenah bae kitu geus sekolah ku manak sapu urang kumaha rok tawadu ciri tawadu jalma ngawitan salam assalamualaikum jangan salah kitu berarti ciri jalma tawadu tawadu urang kalau patahan-tahan ge isinya nyambung masyaallah masyaallah ah kok eta ida bet terasa ku abdi ge usul salam-salam karena urang nyaeta ningali keterangan kieu rasul tawadu masyaallah berarti takabur itu lemah pak patahan-tahan itu jadi orang tantan tawadu bisa daya lagi dari Allah Akbar tawadu insyaallah aduh pulang ayat tanya karalibannya insyaallah anu kemarin bahasa kurangnya eta biang kerongna biang keladina anu tilu teh kesalahan takabur hasud sareng nyaeta nanamina hiji deui teh rakus takabur eta sombong eta takabur tapi atau teustad urusan kadang-kadang gitu bisa buat hasud bae ustad hasud insyaallah ayah ya lain karena kembang kan bisa sana nganggap dah iya dalam nganggap kurang diri kabar turut ya lemah goreng batu batu ya, baiklah letik berfikir ngurang mengalih batu batu lagi, urang kasar sepanjang, tak itu tak kabur ngarana, ciri ciri, mulai dari kumahake, kumahnya mama, zayin bil maksiat, wala zayin bil bil badah, itu kan seorang imam kita sasa. Al-Qutub Imam Zunaidi Al-Baghdadi Zaid hiasilah awak orang teh kumaksiat
Artinya ulah maksiat lain-lain ulah bilah maksiat lain. Nafsirkeun hadis anu keterangan kitu bagi-bagi bisa. Ulah salah. Nafsir zaidul maksiat yasilah awak urang teh maksiat. Jadi asana urang salah jeung maksiat bae. Asana urang buru-buru sieun ka Allah kitu. Sanas urang teu maksiat kitu, pang ibadah dengan nama ai hakikatna mah urang. Rajin ngajina, ngajin sesuatu salat berjamaahna rajin, tetep an rasa urang teh asana urang teu maksiat bae. Kitu tamak-tamakna mah zaidul maksiat. Wala zaid bil ibadah. Ulah di ulah dihiasi diri urang teh tukang ibadah. Asa ulah ulah. Hayu mah penting rajin tahajud. Duhan tak tinggalin, pamam berjamaah merasa tinggalin, ulang rasa gitu. Karena lamun itu mana? Mulai asal orang asal dong ibadah. Tadi tanya, tadi kembali lagi. Jadi terkadang sunnah teh bisa mengulangkan wajib. Tadi diambilnya nawitan salam sunnah hukumna. Ngajawab salam karena wajib. Tapi eleh ngajawab salam karena dia. Uluk salam. Assalamu min asma'illah ari kalimat. Lapan assalamualaikum teh assalam teh nya eta jenengan ti Allah. Eta teh min asma'illah tina asma Allah. Anu disimpan ku Allah di bumi di asalam maka fa'af asalamu baik masyhur kedah eta salam kurang masyhur suluk salam di contohan yang dipikir pada na RCTI aya di mana tempat ruang atepan assalamualaikum di contohan eta kitu kudu nama. Dan di mana pemerintah bahasa assalamualaikum. Ulai mah. Beda partai bahas beda ini. Tepuk acan lewatan gitu. Salam tetap pakai kasalaman ke diri. Ngadoakeun. Assalamualaikum ngadoakeun. Ngadoakeun. Jawaban. Lamun urang nyaeta aya namina selain Islam, selain Muslim, ayah anak uluk salam ka urang, urang ulah ngejawaban salam. Atalah ulah ngejawaban salam, ngan bahasana ulah. Jadi lamun ayah non-Islam uluk salam ka urang, atau kurang jawabna, waalaikumsalam. Bahasana. Waalaikumsalam. Ustaz, abdi mau kemari apel semua. Anu mungkin apelnya itu udah salam sebutkan. Abdi ngajak salam tapi terus abu betul ngajawabannya sprentas ini kenapa dosa orang nyetang orang ngadoakeun ke kanun Islam orang kaselamatan dosa haram nanti haram harum orang ngajawabannya dan ngadoakeun kaselamatan kanun Islam haram. Mana sabab kan wanya eta kuburan pantang kudu dipisah antara muslim sareng non muslim kan eta. Mata kan urang lamun asup ka kuburan ka sunah urang salam kan. Assalamualaikum ya ahli kubur. Pan kitu nya. Kari-kari lamun aya di dunya non muslim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kan. Udah dijigeun mah. Panas. Nah itu yang salah. Nah gitu. Kama bi hadisin sahih Ibnu Huzaimah. Satu maha ayatnya hadis kita Imam Huzaimah. Wa syuri'a yukam mila naqsal faro'idho. Naqsal faro'idho.
dilakonan eta salat sunah dilakonan bangsa anu sunah baik salat sunah maupun nya eta sanesna selain salat eta teh tujuanna dikeun nyampurnakeun kakurangan anu bangsa parlu tujuanna jadi geus sanes eta salat sunah pikeun nyampurnakeun anu bangsa parlu lamun dina salat berarti salat sunah nyampurnakeun anu salat parlu lamun dina puasa salat puasa sunahna bikeun nyampurnakeun kana puasa anu parlu kitu zakatna kitu kan zakat aya zakat parlu aya zakat haji nak gitu sama haji anu wajib urang kan sekali haji wajibnya tak berang berdua kali tak ada dua kali tak pikeun nyampurnakeun haji anu parlu kitu saudara tujuanana kita tujuanana kitu jadi lamun salat urang nyaeta aya kakuranganna balolong nya jiga jalan kacek-kacek balolong nah gitu daya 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 eta ditambah usuna ditambah bagus ya tambah lumayan tambahan ya Jepang negara masih lagi tambahan depannya beda sama langkas punya langkas empat terus ada gelang, ciluk, emang kaya, ya. Emang tak deras, tapi itu kena kita perlu terus mengkudanya. Halo, tak. Bal waliyakumah bil akhirati balita mungkin bakal diadakan eta sunah di akhirat. Artinya kia. Jadi salat sunnah dalam lina salat. Lam bangsa anu sunnah baik ke anu bakarasana tadi akhirat. Gitu. Ini. Namun dina salat urang nyaeta qobliyah ba'diyahna terus nyaeta salat tahajud, salat sunah mutlak, salat sunah tasbih, salat sunah duha, salat rawabih nya. Serang saja bisa syukur. Nya, kalakonan urang sarehna teh nya. Ah, alhamdulillah teh nya. Salat duha aya keur tanggal kolot karang-karang. Kayak gitu. Kenal warakan. Pak Ustaz, gak bulu. Kamana ke? OTW. Gak bulu jadi OTW. Tak. Eta mual karasa. Lapi dunia. Dunia memual. Lain sebab akhirat mah tempatnya eta pangbalikan tempatnya eta ganjaran tempat ganjaran akhirat kok di dunia emang lain tempat ganjaran sebab pahala mah ganjaran eta moal kawadahan dunia mah mana rusak ari sawah mah ganjaran mah panen name ab kekal itu hulud namanya ismual pisang sawan sawah wal kawadahan di dunia buah kawadahan itu ganjaran sebab di dunia mah rusak hari akhirat mah rusak sampai itu sebelum muah abadah kali itu bakal jalan anu paling gaya ujungan itu akhirat akhirat mah muah kayak orang di akhirat kayak zaman pas akhirat itu muah ayah itu muah anu sidi anu neraka badana namun nisbat ka kafir ka jalma muslim teu abadan ieu jadi ari urang mah umat muslim mah nyai biang penting maotna begitu dicabut nyawa tetep iman islam bae sanaos teu ibadah teu salat ngaji tilok tetep bakal diasupkeun ka surga yang penting tadi aya iman gitunya tapi lumayan dibocok pula mesin cuci proses mesin cuci 500 tahun eta 500 tahun wang-wang lila-lila 500 tahun di neraka umat muslim
beda itu mana-mana beda. Jadi setahun ya 2022 sampai 2023 eta di itu makan sapo. Tahunnya tadi itu kan akhir-akhir sapo. Lama. Beda itu hitungan anak. Mata tak 500 tahun lumayan. Lumayan. Ditentu bakal cair kayak sebenarnya. Kayak ayah di sini ayah. Kurang pernah maca selawat, kurang pernah meruda, kurang terus sampai kurang 500 tadi kurang pernah marhaba, pernah iu, pernah itu, pernah anu soleh wasur. Kayak tanah bisa eta, remisi eta. Ieu narik ieu. Ieu saung ieu lah bakal narik remisi ka urang. Dut be urang-urang tadi 500 tahun diambil 100 tahun. Terus anak deui naon deui urang hayu cara bulu dan lambat marhaban mah kuat-kuat dikira urang cabut gitu. Remisi eta bisa ngurang gitu nya. Tak asal tadi teh rek maotna eta usul khotib. Artinya ayat tetap iman Islam. Mantak pentak ka Allah. Titik itu juga Allah eta iman Islam. Sebab iman Islam teh nunggang-nunggang ngaduhan teh Allah maka titik deukeut ka Allah. Titik ka Allah. Salat lahiril iman. Itu iman salat. Dina waktu ba'da maghrib. Ulah kabun subai. Anggeura bae kaluar banya, anggeura kaluar bae ulah ka mana-mana. Baca heulan di dinya maca kulhum, maca subhanallah 33, alhamdulillah 33. Allahu akbar 33 kali. Eta teh eta tapikeun teu iman Islam kurang. Eta namina aurat kitu di kangjeng Rasul eta. Anu tos kawari di kangjeng Rasul eta mah. Anda ulah ditinggalkeun. Kana Islam ieu mung tong keselamatan warga. Cenah ge, ciri setengah dina jelema takabur teh tos salat kedek doa. Kabur bae lalang. Eta berarti ciri takabur jelema teu butuh kau. Teu butuh teh teu mentas sagala nu pentak. Orang menjadi itu saja. Uas tadi imam teh. Kata orang, ada mau ke surga mualing tak? Nau. Bakal ke surga jaga. Kain orang memikiran Nabi Adam bae buka salah hiji di keluar ke di surga. Tuh. Orang lo banyak. Mungkin nyaman tak? Mantak ya tak? Orang memikiran. Eta lah. Nabi Adam bae buka salah. Sawar dia ulah di surga. Kan surga mah moal bisa jalma masuk ka surga lamun masih kene bobolok-bolok dosa. Tempat suci. Surga mah bersih daya daya kotor daya. Mantak teu asuh anu aya dosa. Keheula berarti kan kudu geum heula neraka. Kemelan ke, habis ke karakana dosana urang, terus dibabuk-babuk malaikat jabatnya. Mengis kamu mentah. Ya, terbaik. Kasur. Ya. Di dunia mamuan bisa mual karasa ke salat sunah. Mun dina sunah dina salat, lamun dina puasa Senin, Kamis eta mual karasa bisa mual ganjaran. Kayak di akhir. Nyeta sunnah mah anu bisa nyeta ditinggalkan anu bisa nyeta naon-naonna nempatan anu ditinggal kurang dilupakan lamun salat kurang nyeta salatna tapi anu utrin aya udur teu salat aya udur kanisian seperti poho. Pohon anu disengaja.
Jadi kari-kari seperti jahit contoh. Wong iteh magawean sunah. Salat mutlak, salat tahajud. Ampreka. Pas tengah opat kacapean, sare rebe udang udang. Tinggalkan sholat subuhnya. Nah itu tak tinggalkan sholat subuh nang upar eta nyeta dihampura teu disiksa di akhirat. Moal. Nah tarik kena urang tos ngalakukeun sholat sunah anu panaeta sunah pagawean sunah anu bisa kacapean tapi diutrin kana itu. Teu sadaya. Gitu. Cuma lamun ayahnya siang pokok tapi ngajak di pokok-pokok nama. Catur saputing. Catur. Main-main terambol saputing. Put buah jam-jam jempol. Put capek, put sare. Utama dong. Siksa kita sholat subuh. Sholat subuh lebih siksa. Tapi pula. Oh mendingan pula. Sholat subuh. Kata parah. Parah. Di godo. Jadi ini kena kurang. Lamun wong ina atau salah parang sunah. Itu kari-kari kurang tinggalkan sholat parku. Upoho. Eta di udri. Ayo udur. Eta walaupun udur sholat ayo. Misyan. Nau. Kasarehan. Sarehan itu sengaja. Itu dihaja-haja sholat sarehan. Sarehan berarti dihaja-haja. Sama jauh biasa banget ayat tahrim ayah sholat subuh atau ayat wadah ayah sesarean beta mah sesarean gak kuping buat berat pak itu mah berat teta ngangkat silah bener banget tapi hari siang mah itu pun beta minggul kalapa 20 dina iya 20 tiba-tiba 20 dipikul kalapa. Tapi hiji mah eta silah doang doang ka kawa. Hiji doang. Setan lewat teh. Setan. Oh. Wassalatu afdalu ibadatu ibadatil badan. Ari salat mah pangutama-utamana ibadatil badan ibadah badan. Ba'da syahadataini santos maca dua kalimat syahadat syahadataini. Jadi utama dari salat pang utama ibadah badan. Papar dua abdolul furud parduna salat kaya yang dohor asar maghrib isya subuh eta lebih utama tinimbang par musyahadah selain salat. Gitu. Wanabuha abdalun nawafil ari sunnah na sholat eta lebih utama-utama na anu sunnah selain sholat. Jadi sholat sunnah eta lebih utama tidibang eta puasa sunnah. Gitu maksudnya. Zakat sunnah, haji sunnah. Utama na keneh sholat sunnah. Sholat. Sholat anu bangsa sunnah. Jadi sholat sunnah eta lebih utama bisa mengundang karena anu sunnah selain sholat gitu nya gitu. Atas sholat sunnah ya salah om lihat banyak koma orang nya udah sampai tertinggal mulai kalah sana ke di akhir panambah engke di akhirat lamun urang salat sunah eta engke di akhirat kudu tambah naon usul jasa jika urang balanja panambahan atau panya urang balanja meser daging di kilo panya kilo tah ditambihan tah eta juga kieu ke di akhirat urang tambihan dek salat sunah. Tadi sholat anu parbu bisa mengulang 70 darajat. Lamun di dunia mah moal bisa. Moal bisa digantian ku 70 sunnah. Urang ninggalkeun sholat parbu hiji, sholat subuh bae hiji. Nyeta lah tahuna geus digantian bae lah sholat sunnah. Supaya ulah doraka. Sholat sunnah 70 kali. Sholat bisa eta unggulan sama tidak bisa
teu bisa di dunia buat masa. Kedah kumaha? Kodok bae urang mah. Kodok bae lagi. Kodok bae. Kodok bae teu bisa di dunia cenah 70 tadi teh hayang bisa ngangkat teu bisa. Teh kodok bae nya. Teh kodok bae. Teh kodok bae. Teh kodok bae. Mana kodok? Ayah kodok. Untung ayah kodok. Ayah kodok, lamun kira-kira urangna ayah itu sholat tadi. Hiji hilap, kedua, eta kasar. Eta dua, gitu. Lamun eta mangga haja. Wajib kodok, kodok kayaknya tetap. Wajib kodok, lalu Pertama anu bakal dihisap. Dia pertama anu mandu taros bakal taros ke urang salatulah. Pertama moal taros naron-naron. Jakat maneh haji cang. Pertama salat. Pertama ke salatna. Kumaha salatna? Hade lamun hade salat ka dituna kararate. Lamun salat teh hade, mah haji mah kemewal bisa. Haji namun bisa, itu bisa. Nol benaya. Salat teh panatara, salat teh bagaikan langkah satu. Nya. Selain dina salat ke aya mah haji. Sanas nol ge hiji aya tos aya hiji mah panya. Atuh berharga kan. Asam penting di awalan mah hiji. Dina eta tadi teh. Jadi kaya nol karena masana teh nol ge aya tos satos hiji mah kan 10. Orang megawe deui amal deui selain salat rampe kitu teh. Aya nol deui hiji. Padahal sedekah urang 100 ka. Terus bae ka dikumpul gitu. Lamun salat teu daek aya zakat parajin, sedekah rajin, ari salat teu daek, atuh nol bae teh hiji. Atuh teu aya salah jalan nu kolit aya ribuan ge nol mah bisa. Teu menang poe. Salat nang. Gawat ti. Gawat. Adek pertama bakal ditaros ke urang amal salat. Ulah narokeun aya pidyah ya. Adek. Ieu mah kana undang. Nah, kegiatan pidyah di ieu. Pidyah. Ulah mun da aya di pidyah ya cenah kumaha tu ahli waris lamun. Artinya bisa agak gampang-gampang gitulah kegiatan nyarnya baik-baik. Kudu sholat. Kayak gitu bagi ayah. Niatnya kumpul baju baju masa berapa? Jeng bayar pidyah tetap terus. Ulah kita pang goreng itu. Manusia ngarap karak itu. Ulah. Mantang tu apa dia pun tu nak menanggung kita bila karar itu pan. Eta kiki. Kena bisik bisik dia ada macam nak rokan kita baik. Wah tu kan nak menanggung jalan sungguh cengak ya. Kita baik kan nak menanggung. Boh gak kan? Jangan susah nak menanggung. Nah. Wayana saum tak terus santos dina kautamaan salat sunah karena puasa ages ya di bawah salat sunah nyata puasa sunah Senin Kamis termasuk kita puasa Muharram ya nanti 10 hari sekarang ini sana terewal 10 Muharram sekarang ini internal oh itu 10 Muharram sebutnya orang usah ngabubur lain ya itu aku riwayat 10 Muharram di mana sur hari kemenangan bubur orang bubur
Angan orang suka datang pakai buku rumahnya. Eta mah kumaha adat kampung ya. Kumaha adat kampung. Ada rumah ngabubur, ada sedekah bae-bae. Kumaha bae ade. Amprekan baca dan ngaji. Ade lebih bagus. Ngaji bae. Sejarah nasi lepas sebuah malam. Pas. Nabi Yunus dilepehkan tina lauknya kan ke 10 Muharram. 10 Muharram hari kemenangan 10 Muharram. Para nabi, para rasul hari kemenangan di 10 Muharram. Pas saat banjir sedunia Nabi Yunus 10 Muharram. Nabi Musa ngeram-ngeram nyata Fir'aun busuk kalah 10 Muharram. 10 Muharram. Terus ngegeser teh salat sunah dina salat sunah puasa sunah terus sanggo salat sunah pal haji sunah. Terus kaitana sunah sedekah. Wakil Abdul Wazakat kol bayi ayah ulama pendapat mahi jikil ih atau numpang utama-utama mangeta zakat itu cekitu ulama wakil asawuh nyayadai segelinciran ulama nilai zakat utama mempuasa sunnah sunnah puasa tadi nasinan kemis tanggalnya ta ayam lubin 11-12-15 atau 12-15 pas ada eta di mana bulan purnama teh ah eta sunah eta salat puasa sunah nya puasa sunah urang tara kana eta mah tara nya bener tara gede bulan bae eta sunah eta sunah aya mulbir wakil haji cek hiji ulama mah haji nu paling pertama mah sunah haji haji naik haji urang buka dua dua tajna jeung cek hiji ulama wakila ghairu dalil hayde ulama ih lain eta sadayana ge lain nyaeta jihad utama perang baik perang nyaeta kafir maupun perang lawan nah eta nu hese perang lawan lawannya nafsu urang ge hese nya hese bisa bae urang urang kafir urang dicabok bisa bae dikade nafsu hese nafsu mah kade kurang kasahan dekat kenyang nafsu mah sedangkan nafsu mah yang serangan nafsu lawan daripada perintah Allah nafsu yang itu bisa cek nafsu ih nanyain malam romo si nafsu maling kan cek nafsu tapi cek akal itu bawa ke isin dia ke Allah cek akal cek nafsu terus lalu leslah nak kaya di mana baca TV penaya pula cina Indonesia lawan Australia. Ih nafsu nafsu. Eh tak kita lambung tos atuh ku nafsu awak orang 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 boleh tu merendah nafsu. Lambung tos kendali kiri kau orang disetir ku nafsu awak orang orang. Bisnis ku nafsu. Tak kurang kita nafsu. Kurang dikendalikan orang kau. Ulah supaya nafsu anu bisa nyetir ka urang. Rugi urang terus di nafsu di ieu geus kudu disetir ku nafsu mah. Eta eta. Nafsu bae nafsu. Jaman nafsu di mana jaman jahiliyah mah pada jaman jahiliyah mah nafsu kan. Berlomba-lomba na dina awewe dina harta benda. Wah, lomba-lomba harta benda. Wah, lomba-lomba istri. Para. Nah, ayat akan kurang zuina hubus syahwat. Hubus zuina linas hubus syahwat. Wal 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 nah itu tadi nak itu zaman jahiliyah ya berlomba-lomba di pasir istri pasir istri woi woi itu ayakan masalah apa itu ayah maksudnya ayah masalah itu ayah manfaat iya itu sawi iya iya mah teu aya teh ka manfaatan mah aya teh tak kabur pikeun liang
ujub bae mah gitu ba. Daeun pagagagan atuh. Sabaraha mah istrina? 3. Mun 4. Cenah 4 paling 5. Kitu. Mun kitu jaman jadi dia mah. Waria bae bae gitu incu-incu. Cek. Ada 5 Pak Ji. 5. Iya. Benar jadi. Kasian. 5 ge orang hiji kita habis-habis. Ini juga walana. Hiji ge orang bener pegang. Tapi wal-wal bil aksar min wahidin aya urpan minal ma'al iktisori alal akibi minal akhar. Itu ari kontradiksi tadi ulama-ulama beda-beda ulama-ulama pendapat. Nah, etateh diijir tina seseur. Jadi lamun puasa tamah dibandingkan sarang sunnah puasa, puasa sunnah, puasa sunnah, sarang yang sholat dua rakaat. Gitu. Jadi pasaupun di pasaupun yaumi abdol ari puasa sadinten dibandingkan sarang sholat sunnah, eta tatu utamaan puasa. Gitu sadinten ari puasa ari salat sunah mah 2 rakaat doang mah gitu tadi baca salat anu pangan salat sunah anu pangutama-utamana dibanding selain salat da ieu mah eta hilapihna kitu eta kumaha mijer dina seseueur ngoreng sunah jadi ari urang puasa ari puasa sadinten puasa sunah dibandingkan sarang jalma anu salat dua rakaat atuh afdolan utamaan keneh puasa sebab eta mah nyaeta sapoe-sapoe nah napa eta mah dua rakaat tapi lamun puasa sapa dibandingkan nyaeta 100 rakaat atuh bandingkan salat sunah gitu jadi ngijir seseueur Ari hajilin minyak puasa di salah sunnah. Pol dah. Atu pol dua-duanya. Wasolatun nabi kismani. Ari sholat sunnah te kismani. Kabagi dua kismun latusan lau jamaatun sabagian. Bagian kahiji anu terisunahkan berjamaah. Jadi dina salat sunah teh kabagi dua, aya anu disunahkeun berjamaah, aya anu teu disunahkeun berjamaah. Salat sunah. Tah kitu tah. Karwatib tabiati seperti salat sunah rawatib anu mengikuti kana salat fardu. Ari eta mah aya sababiah kana rawatib nya. Sebab moal timbul moal aya salat sunah ba'diyah lamun aya fardu. Can aya moal datang-datang berejol bae dohor kalak aya ba'diyah ba'diyah. Ari eta namina ge tabiat. Nyaeta tabiat lil faraid anu ngiring-iring kana salat fardu. Eta salat sunah rawatib. Hikmahna kaagungana eta suhur biasa. Dina sholat sunah rawatib eta ngan urang mah budak da sama anu da sama mana sia teh rawatib bener hayang geus geus mah langsung bae mending kana sholat sunah ya sholat sunah itu dengan sholat sunah eta nu ngantosan berjamaah eta ngantosan mah ieu jasa cara-cara ngantosana bae ganjaranna seperti urang sholat fardu dang kitu mantap urang sabar sing sabar sabar ulah ieu mah tang imam teu aya sanaya bae teu aya keantasan bae san biasa kena abah napan lambat can aya ngantosan sae intidor ngantosan berjamaah eta sami ganjaran besar ngantosan ngantosan minang itu seperti urang ngantosan dina majelis taklim sami eta ngantosan di majelis taklim ulah pandapan dari
Iya mahayang apa dari bahaya. Yusanu lil akhbari shahih hadis sabitat fi sunan arba rakaatin qabla asr disunahkeun nyaeta anu teu sunah diberjamaah salat anu teu sunah diberjamaah nyaeta sunah opat rakaat qabla asr sacaana salat asr. Jadi urang sacana 4 rakaat salat asar nu fardu maka sunah 4 rakaat samemeh. Nya 4 rakaat eta. 4 rakaat sih. Cenah ge hadisna ge rahimahullah imro'an shalat qoblal asri arba'ah. Jadi Allah mikawas karunya jasa kah seseorang kajalma anu salat qoblal asri arba'ah samemeh salat qoblal asar arba'ah mikawas sa Allah kajalma anu migawe salat opat rakaat sacacan salat qoblal asar bahkan hadis bisa jadi jawaban sajalma anu salat opat rakaat maka haram Allah jasa galani roh diharamkan awa-awa asup ke neraka. Dina hadis lain baik-baik. Walau jamuha bi ikhramin wahyi kengi dihijikan opat rakaat maka takbiratul ihram hiji maka ulu salam salam salam. Jadi mangga dak sakali opat rakaat itu maka bahkan kan wa dalika bitasahudin nya kitu teuing kenging rek-rek tasahud awal mangga alam tenang dak make lamun dak dijingkeun dak make tahiyat jiga salat anu urang dua rakaat anu patro katanya tahiyat awal teh gitu teu nanaon arek teu make tahiyat gitu bebas gitu mah ngan ka dituna tu wa wa duha bi ihramain wa salam utama nama mahnya eta takbiratul ihram dua kali artinya dua rakaat dua rakaat ya wa salamain wa salam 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 balik ka make ayat awal empat rakaat nah eta mah atu dengar kali ke ini memang baik daya utama nama mana ieu mah ngan eta mah lamun utama dua rakaat nya utama nama ngan urang lamun bisi bung takbiratul ihram deui deung make nop sakali bisa opat rakaat mangga rek make tayar awal bae cenah rek tujuan make tayar awal barang kitu barang-barang rek tujuan make tayar awal hilap teu make tayar awal kenging nyaeta sahur mangga teu nana make sujud sahur mangga eta ulah ulah permasalahkeun panon pancen opat rakaat atuh sanes tenang tenang panaya lagi teu tenang nya usalli sunnat al-asri rakaatain qobliyatan nya nabi salat sunnah qobliyah ulah asarnya karena teu aya lawanan ba'diyah ya geus kitu bae niat nabi salat dua rakaat asar opat rakaat niat nabi salat opat rakaat satacan salat asar gitu nya kita kitu bae lumayan pada tadi engke kalaksana di akhir di akhirat upahna engke leuweut na urang nyaeta nan panena di akhirat geus di dunia mah ulah diharep-harep lah ulah diharep-harep itu ibadah anu bae nya wa'alaikumussalam.
Terus sakrik teh lah tanggung. Terus wa arbaun qabla dhuhrin opat rakaat catatan qabla dhuhur catatan qabla dhuhur ya. Jadi opat rakaat catatan dhuhur. Orang masuk pakaian dua bae nya. Dua bae. Naon daripada itu mah daripada itu sama sekali. Amrin kana dua rakaat. Gagah. Dibandingkan jaya dan itu. Nganu dua rakaat eleh opat rakaat. Nya kebelat lagi. Nang kada ya lamun urang urang lamun tos komat wayana ge lawan. Ulah lamun karinya hayang meunang urang urang tampil ge masjid. Ieu mah batuan besar keseleun batur, keseleun men soli, soli karep langsung bae soli pe salat sunah. Gereget eta batur. Geregeteun. Heh emang bagus eta anu ngantosan berjamaah tah bentuk ganjaran teh nya. Budi jasa ganjaran. Ku hese. Hese ikhlasna. Hese. Urang geus lila, padahal budak geus tingtingan deui langsung komat teh. Yes, yes. Ari qobliyah mah bisa dipoloan. Bisa dipoloan ke santos bela sholat anu panduna. Hayu laksanakeun kurang santos sholat apa. Qobliyah biasa. Daripada nyimpen monggon masyarakat. Qobliyah mending eta ke qobliyah ge bae. Dina bae dia bae aya. Kana sholat ya. Anu tadi teh qobliyah nah. Kang Rasul ge kitu. Barang tidur malila pan aya tamu di tamu negara. Lila. Barang tos ka masjid begitu langsung ke mana. Jadinya ambil terus beres. Kalah. Itu selainnya mau kau beli apa? Beli apa? Kau beli apa? Itu nya gitu. Bah. Kaluan. Kaluan. Tidak nau nau nau. Terus kadituna wa arbaun ba'dahu. Ai opat rakaat santos nyeta dohor. Karena Pak Diah do dohor opat rakaat. PR kaurang, PR kaurang dah. Warokatan ibadah maghrib, dua rokaat santos sholat maghrib, wadwadiba, wasulukuma bil fardi, disunahkan, sambungkan jeda jeng sholat fardu. Artinya kia, beres ruk salam, nantung day, sholat sunnah badiah maghrib, etas sunnah, disambung di wasolat. Itu orang suruh salam berjamaah dengan Allah. Ulah berjamaah, ulah salat masing-masing dua rakaat. Ba'diyah maghrib. Itu tanya-tanya ialah wan wiba wasulma bil fardhi disunahkeun nyambungkeun ke salat dua rakaat pada maghrib teh ya bil fardhi yang nyaeta salat fardhu. Dina ulah ka mana langsung bae urang salam. Salidri. Salat sunah maghrib rakaat teh ba'diyah. Allahu Akbar. Abdi mah tara kitu ajengan, tara. Abdi mah biasa sok biasa heulan. Biasa istighfar, terus nyaeta bari dina maca subhanallah subhanallah terus sampai nyaeta mun sagala biasa sok itu lah kunci akum teu katinggaleun. Di maghrib eta tara, tara kitu. Kumaha eta? Namorotkeun kana kautamaan nyaeta nama-namana zikir. Eta zikir eta urang kitu eta bisa morotkeun kitu kana kautamaan salat pada maghrib. Wala yabutu fadilatul wasli iyani. Teu morotkeun teu naon teu ngilangkeun kautamaan nyaeta nyambungkeun dina salat fardu kana salat ba'diyah. Itu tetap baik masih kena aya asal urang teh ngambil rawatib atau aurat nyaeta antos ka mahsur di Kang Yos Rasul anu biasa urang nya di urang diajaran kesepuan-sepuan urang ka kuring biasa kitu eta aurat di Rasul asal ulah kieu urang urang kitu salam pun beres but langsung ka buri bae langsung maca ieu mah ngaranna hiji bahar hiji nasor sagala ulah wae ulah wae